Keluar we. Aing nyaho dah sia di tukang. Ying, buk nanya rey mana? Nyata gagal we. Kayang mah dalen kieu itu. Kudu nama alus. Tukar jadi model timplak dahulu. Tepuguh pembentukan. Ayo disyukurnya di mana? Pira aku model kok jadi gitu? Nyata jauh tina bayangan, eh. Kahyang mah itu aya nu ngancrit-ngancritan di hareup teh. Saeutik we mah keren. Model beuntut beurit. Naon sih ya? Sup, ari kudu diomongkeun mah era. Era kumaha? Aing mah leuwih ripuh ti maneh leuheung maneh siga timplek itu. Aing mah teu katulungan pisan, sup. Tadi nama hayang gaya, tapi lapur geuning. Keula. Di pelebah mana eta maneh dicukur? Jelema nama apa keneh? Botak, make kacamata, pokona mah nyonyoren kempis weh. Sarua. Bener nama teu botak-botak teuing sih, rada aya buk-bukan seutik di tukangna, tapi siga nu kalamot jin tengahna teu botak. Oh. Sugan eta nu nyukuran maneh beuteungna rada ieu teu bureuteu kitu ta geuning melenung. Heuh, teu salah. Musibah eta. Sa nasib ieu urang euy. Lah, deka, sok hayang seuri buk maneh. Sebenarnya mah hayang ngaledek teh ngan cin pasien. Sok we coba hina. Paling ge urang diadu di dieu. Jadi rujit deka euy ka maneh, nepi baju kitu. Eta teh baju naon euy es kitu sushi. Superman tolol ieu teh. Superman mah buk noge anu ngancritan, lain siga sia kitu timplak. Keula ari sia eta. Hah. Nah. Ari kaledek aing lain, sia teh. Moal bisa aing mah ngeus dilahirkeun jadi lalai kieu. Tipeuting oge da kudu ngencar ti siga sia naon ngencar tipeuting kitu ha. Asa teu cocok nyewa seteh Superman Superman. Siti meureunan ngaran sia mah. Aing teh Superman. Maenya Superman kitu. Timplak geus tong ngabahas we buuk euy. Superman mah aya nu ngacritan euy. Pan aing aya ngamak kitu. Geus terima kenyataan we da kumaha deui atuh geus jadi timplak. Para ruas teuing lah. Dewek mah santai we, da ditutupan euy. Mau kudu era ulin-ulin nanti penting oge. Cukur teh. Bangsat sia, nyukuran hulu aing kok tiga timplak kieu. Hah? Geus tarimakeun timplak. Maksudna timplak kumaha ieu teh? Muhun nya teh timplak. Ke heula ieu teh aya naon? Nen timplak-timplak aing teu ngarti. Model hulu lain. Heeh, tingali we. Geus atuh sia teh. Aing mah heran na posisi ti eta buh na hayo we rapi. Hibar sakumaha luhur can pernah tika acut-acutan. Pasti we kudu harapi turunna teh. Nyak babi meureun. Oh di pembahasan nu lain ieu teh menya nu kieu wae euy. Eueuh deui eta nu rujit mah sia hungkul di dieu mah. Nu ngaranna Siti meureunnya. Superman nying. Geuning asli nama timplek. Jauh jeung tina. Nah tipi mah editan. Ieu mah aslina da emang kieu salah dicukur nya. Sorry euy lain kesalahan aing ieu mah. Hulu manena terik ngajedog, gutak gitek, pantes we jadi timplek kitu oge nya. Kumaha bentuk hulu, dah hese tuh bentuk hulu kitu mah, pasti timplek ditimplek deui. Mang, hei, ari urangnya kumaha jadi leuwih parah ti si timplek, Mang. Mang, hampura duh, aing euy pang nulunganeun, pang bereskeun di hulu, ulah siga si timplek. Ripu euy era. Balik aing duh pasir itu pokona emung aingan namahan deui geus cukup sakitu cebaneun leuheung sia mah timplek-timplek oge aya kene buukan tempo atuh aing tangkurak mah hayo we ngahina plak timplak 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 nyamang timplak kuluna timplak kuluna kata mah pasti daera balik ka imah moal kudu diampikeun ku pamajikan sia timplak naon sia geus lah ayeuna mah tong dibahas deui karunya de kana po beungeut sia watir rasakeun sia tah kekuatan aing bangun keur nyari mata sia mah ara teliang tai deuleuh itu kok jadi lobet eta teh biasana poho ngecas. Biasana sok dicas tika isuk enak dicabut poho bangun nama itu tanya gadang teuing poho ngecas wa timplek mah timplek we ajag mas ya sia barisan naon sih ha bisa teu sia juga aing atau bisa ta ciluk ciluk pak cukup kuno kieu we colokeun kana liang teh sia pasti pingsan pasti kela oi yang modal lah gaya nya ayo
Siti, unungan we siapa? Tama. Terus kumaha mang? Ia masalah buk orang. Oi deka era oi aku buk kia mah deka. Oi para tu Siti, plak atau kia banyak mang. Era ulin oi deka sebenarnya. Insyaallahnya. Buka. Capek mang itu. Ah, siapa mau ngawadul wae nyata.